Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi washabihi wa mawala wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi ulumi fi darain. Wa ayu ilmin li alimin yarda an nafsi. Fa ayu ilmin mangka utawi di ilmu li alimin kare wong alim yarda kang ridho ya si alim an nafsihi saking nafsune si alim. Wa suhbatu man lan utawi ngarewangan wong lam yarda ora kang ora ridho ya si man an nafsihi saking nafsune man. Wa in kana najan bukti ya si man iku jahilan kang bodoh iku khairun mahdun iku khairun mahdun leuwih bagus mahdun kang murni meles. Wa bihalan iku tetep ing dalem suhbatu man lam yardo an nafsi kulul faidati utawi sakabeh kauntungan li anatobaan karena satune watak iku yasroku nyolong ieu toba minat tobi saking watak. Wa nafsu lan utawi nafsu iku majbulatun kang den patenkeun atau tarik ala hubil iktida ing atase resep anut biman ing wong tas tahsinu milang-milang bagus siro halahu ing tingkah man. Pasoro mangka dadi apa jahluhu bodone si man. Pasoro mangka dadi apa jahluhu bodone si man iku goero dorin ora bahaya lakat pikeun sira. Wa ilmuhu lan utawi ilmu man aladi kang aujaba ngawajibkeun ieu ladi ada ridhoihi ing ora nono ridone man an nafsi saking nafsune man iku nabian kang mangfaat lakai sira goya tanabi kalawan katok-katok ke mangfaat. Wa ka'anna ulan kaya satu man idza alima tatkala weruh ya man diuyudi nafsi kalawan piro-piro kaaiban nafsu man hatta layar do sehingga atau nepi ka ora ridho ya si man anha saking nafsihi di la jahla mangka ora nono bodoh iku maujud indahu sandinge man. Walidalan karena iki idza alima lam yadhan ala jahlan dahu qala ngadahu musannif wa ayu jahlin lan utawi ndi bodoh wa ayu jahlin lan utawi ndi kabodohan iku li jahilin kadoi kang bodoh layar do kang ora ridho ya si jahil anam sihi sawa saking awake saking nafsune jahil lianahu karena satune kalakuan iku ida hasolat tatkala hasilahu kadoi si jahil apa hadal ilmu mangkono ilmu soro mangka dadi ieu si jahil iku la jahla orang bodoh indahu sandinge jahil hatta yatadorroru sehingga ngabahayakeun bihi
jahil apa mukhalituhu nyampuran jahil. Patakuno mangka bukti apa suhbatuhu ngarewangan si jahil iku khairon kabagu iku khairon lebih bagus mahdon kang murni. Patanwinu mangka utai tanwin fi qaulihi dalam ucapan musannif ilmin wa jahlin lapad ilmin wa jahlin ayu ilmin wa ayu jahlin. Iku litanwi'i pikeun ngawarna-warna ae tegese pa ayu ilmin nabi. Pak ayu ilmin nabiin mangka utawi di ilmu kang manfaat wa ayu jahlin dorin lan tegese ayu jahlin dorin utawi di kabodohan kang bahaya kang madorot. Masih kene dalam rangka proses orang menuju ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artina ruh kurang sadayana matak disebut nate salih nyata jelma anu memang batina keur menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, ruhna keur menuju ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemarin dibahas bahwa badan kita itu dikuatkan atau dipengaruhi, digerakkan oleh dua unsur, nyata nafsu jeung akal atau ruh. Di mana nafsu anu seterak, di mana nafsu anu kuat, maka badan pun akan ikut kuat gitu. Dan kita sering melihat aya jelema sapeuting teu sare hanya untuk gaple. Aya jelema sapeuting teu sare eta kuat, awakna kuat, teu tunduheun hanya untuk melihat sepak bola gitu kan. Bahkan aya sapeuting jelema teu sare bok bari angin, bari hujan hanya untuk ngobor ngalabelut. Itu kok bisa gitu sih? Teu kudu heran, berarti nafsuna tarongkah kan. Nafsuna berarti gede, nafsuna berarti kuat gitu. Nah begitu juga kita melihat ada orang semalaman sholat teu sare-sare kacape temegus ngaji maca Quran terus sholat terus wiridan terus semalaman sampai tidak tidur, seperti Imam Hanafi radhiyallahu ta'ala anhu. Mujahadah beliau, kesungguhan beliau dalam beribadah itu selama 40 tahun sholat subuh ku wudu sholat isya. Jadi tebogo ku wudu sholat isya, Imam Hanafi radhiyallahu ta'ala melaksanakan sholat subuh. Jadi semalaman dia tidak tidur. Namun wae atuh mutolaah kitab, sholat, wirid, baca Quran. Bahkan kana khatam Al-Quran fi raq'atin. Imam Abu Hanifah dia menghatamkan Al-Quran itu dalam satu rakaat. Sarokaat tamat Quran. Seri hasilnya. Nah mungkin untuk pikiran kita kok bisa gitu, oh mustahil. Mustahil inilah keajaiban batin. Ketika ruh kuat, badan ge milu kuat. Itu urang mah anu henteu mencicipi itu kerung. Asa mahnya, asa piraku. Karena apa? Karena kamu kuatnya cuma begadang untuk nonton HP saja. Sapeuting teu sare ngorek HP tak maneh mah kuat. Gitu ya. Nah Imam Abu Hanifah ya bukan sehari dua hari, 40 tahun. Jadi 40 tahun sholat subuh ku wudu sholat isya istiqomah, disebutkan istiqomah gitu. Yang orangnya bisa sih sapeting dua peting dadang, iker eling,
ladang tak itu manfaatna ladang tina ngaji. Oh gitunya nyobaan maka satu malam orang beres sholat isya ba'diyah isya geus ba'diyah isya orang sholat sunat mutlak terus orang melaksanakan witir 11 rakaat gitu kan, terus baca sajdah baca tabarok terus ngapalkeun kitab sampai semalaman kita tidak tidur nepi karena waktu subuh. Alhamdulillah sukses sholat subuh ku sholat ku wudu sholat isya. Nah isukna eueuh deui. Maka orang-orang dulu itu betul-betul rijal. Orang-orang dulu itu betul-betul rijal. Artinya rijal jelma jararago. Jararago naon? Jararago ngelehkeun hawa nafsuna. Urang sarua rijal, sarua urang ge. Kan rijalna rijal teuregejeun. Jarago jelma-jelma lain. Jarago kanarakana ieu na. Baheula mah jarago ngala surgana. Jarago ngala rahmat Allahna. Jelma-jelma lain mah jararago neangan pitamekeun Allahna teh. Nah untuk mencapai itu perubahan ya kita harus terpengaruh karena manusia itu makhluk sosial. Aya arruh karih begitu. Ruh ieu jiga angin lamun ngaliwatna kana tai kotoknya bau. Tapi ketika ayeuna ruh nang ngaliwat kana minyak seungitnya harum. Nah lamun ayeuna urang teh ngarejengan ngabaturan suhbah. Jadi suhbah ieu teh lain ukur ma'arif, lain ukur kenal. Gitu kan? Lain ukur kenal tapi suhbah itu 24 jam menemani dia. Beurang jeung penting dibaturan ku urang tak eta jelema teh tah gitu. Mana anu bagus kerja di batur di luhur la antas haba jahilan bil ulumil dhahiriyah la yardo an nafsi khairun laka min antas haba aliman yardo an nafsi. Kasauran al-arif billah Sayyidina Athaillah, beliau sudah melakukan riset ya, terus tajri lantaran geus ngusul. Jadi lain ngagogoreng batur ya lain ya. Babna teu kaasup karena ngagogoreng batur ya, karena melakukan riset. Kasauran Syekh Ibnu Athaillah, sungguh demi Allah cing percayalah gitu. Dina teu percaya ka capek-capek mana itu sebagai percaya. Ngabaturan jalma nu bodoh kana naon bil ulumil dhahiriyah, bodoh kana ilmu dohir. Ilmu dohir teh ilmu naon? Ilmu dohir teh ya ilmu dohir, ilmu sholat, ilmu puasa, ilmu zakat, ilmu munggah haji, ilmu ieu kudu dibaca ropa, ieu kudu dibaca nasab, ilmu dohir. Itunya. Nah, tapi layak doa nafsihi henteu ridho kana nafsuna. Henteu ridho kana nafsuna, kunaon make teu ridho kana nafsuna? Da teu apaleun kana gorengna nafsu. Jadi orang ini pintar ilmu dohir tapi bodoh dalam ilmu batin. Gitu, teu nyahoeun ilmu batin. Bahayana hawa nafsu kumaha? Mata ngajadikeun hina na hawa nafsu kumaha teu apaleun. Nah, nya bi ayas khuto alaiha kayaning eta jelma teh hartina henteu ridho teh henteu amek henteu ngewa alaiha kana nafsu wayah takidak nafsoha jeung teu nekadkeun kana kurangna eta nafsu. Padahal geus jelas-jelas hawa nafsu ieu adalah makhluk paling membangkang gitu kan. Ketika proses penciptaan nafsu ku Allah diuji coba, ieu nafsu cek Allah akbil
Adbaro adbir Akbala dititah nyang hareup kalahkah nongongan nafsu, dititah nukang kalahkah nyang hareup nafsu. Ketika ditanya man anta wa man ana, hawa nafsu menjawab anta ana. Hawa nafsu menjawab gitu. Jadi hawa nafsu ia tidak mengenali Allah, egois, mengenal diri manehanana. Nah, ngabaturan jelema anu bodoh kana ilmu dohir anu teu ridho kana nafsuna, berarti ngambek ngewak teresep gitu kan, teresep kana hawa nafsu teh da apal teh kan, matak teu ridho ge apal nih goreng hawa nafsu teh wah tong dibaturan. Oh nafsu mah ulah diturut atuh kieu mah reksakeun kuriak dewek jadi wirang, kuriak dewek jadi sangsara. Nah, ada orang seperti itu karena dia mempelajari ilmu batin, maka tah ngarejengan jelema nu sapertos kitu khairun laka leuwih alus keur anjeun min antas haba aliman yardo an nafsi tinimang anjeun ngabaturan beurang peuting seorang kiai lah, alim aya namanya, seorang kiai ngarti nate bidalik, ngarti nate karena ilmu dohir wungkul. Kiai apal Qur'ana, apal hadisna gitu kan, bahkan elat macana kunaon ieu make dibaca kieu, kunaon make dibaca kitu apal, asbabul wurud, asbabun nuzul apal. Tapi karena ilmu nafsu, karena ilmu batin teu nyahoeun, sehingga yardo an nafsi, dia merasa ridho gitu kan, ridho tina nafsuna. Nah bukti ridho nah kahayang hawa nafsu diturut, kahayang hawa nafsuna diturut, nafsuna ngajak teu salat teu diturut. Oh bahkan kiai-kiai nu nyaho ilmu salat jeung manfaat faedahna salat, tapi salatna sedikit. Sarua jeung tukang macul, sarua jeung masyarakat awam salatna teh wajib unggul tara qobliyah ba'diyah, kiai santri ge loba nu kitu. Padahal pengetahuan lebih dari tukang kuli macul. Gitu. Terus maca Qur'ana saeutik. Gitu. Terus ayeuna puasana saeutik. Sarua we jeung awam. Mun awam puasana ukur Ramadan bungkul, kiai jeung santri ge puasana teh Ramadan ukur. Ukur nu ngabedakeunana kiai mah nyaho ilmuna, masyarakat mah teu nyaho dalilna kitu. Kewajiban puasa naon ayat Qur'ana teu nyahoan, masyarakat mah kiai mah nyahoan. Kewajiban salat masyarakat teu nyahoan dalilna, kiai mah nyahoan. Itu unggul, nu beda anapun amal itu sama, loban seperti gitu. Nah kuduna Quran sudah menjelaskan hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Quran sudah menjelaskan bahwa orang yang berilmu itu tidak bisa disamakan dengan orang yang tidak berilmu. Kunaon make teu sama? Ya karena tindakannya berbeda, karena amalna beda. Itu amalna beda. Kiai mah loba salat, kiai mah loba wirid, kiai mah loba maca Quran, loba ngadeukeutkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Kerjanya mujahadah, merangan hawa nafsu. Ngan kusabab tadi teh kurang ilmu batina, teu dipelajari ilmu hawa nafsuna, sehingga eta orang alim meridoi hawa nafsunya sendiri. Hartina ridho kana hawa nafsu teh nuturkeun kana kahayang hawa nafsu. Cek hawa nafsu tegudu sholat lah ada menerima kiai iyo kiai mah panitia kiai mah tegudu sholatnya. Nah sehingga mereka atau nan kiai iya merasa tenang dengan hadis-hadis tentang fadilah menjadi seorang alim gitu kan, padahal eta teh disalirukeun atonan dipoekeun ku setan. So Imam Ghazali ngahaja dipohokeun tina hadis man zada
itu ilman walam yajdad hudan lam yajdad minallah ila bu'dan gitu kan. Orang yang bertambah ilmu tetapi tidak bertambah amal, teu nambah hidayahna. Hudan di dia adalah taufik ti Allah, hidayahna ke ngamalna. Lam yajdad minallah ila bu'dan. Maka henteu jadi nambah deukeut ka Allah, malah sabalikna nambah jauh. Naon sababna make nambah jauh? Ya karena al amal ba'dal ilmi wajibun. Karena mengamalkan setelah tahu itu hukumnya wajib. Baiklah geus nyaho teu diamalkeun ya dosa kudu ngamalkeunna. Dosa teu ngamalkeunna. Jadi sementara dosa ieu adalah penyakit anu paling bahaya. Namun pikeun penyakit badan, naon penyakit nu bahaya? Kanker. Wow, orang kalau udah kena kanker teka pola kumaha carana kajeun dioperasi lah. Kajeun kumaha gitu kan. Nah, dosa ieu itu adalah penyakit paling berat. Cek Nabi gitu. Hukumud dunub, penyakit kamu itu adalah dosa. Wadawa hukumul istighfar, dan obatnya adalah istighfar. Maka Kangjeng Nabi nyengerkeun istighfar sampai ka la astaghfiru kullayaum sab'ina marrah wa bi riwayatin la astaghfiru kullayaum mi'ata marrah. Maksudnya lain berarti hitungan 70 100. Itu adalah ngisyarah karena bahwa Nabi itu banyak beristighfar. Kan urang osok menggunakan itu. Nelponan UB teu diangkat-angkat. Pangit UB ona wae ku urang diteleponan aya 70 kali mah urang ditelepon. Aya kurang 100 kali mah ditelepon. Artinya banyak dihubungi gitu kan. Berarti banyak. Nah, Kangjeng Rasul banyak beristighfar. Padahal Kangjeng Rasul ya inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka ma taqaddama min dzambi. Andai kata Kangjeng Rasul melakukan dosa itu sudah Allah ampuni. Tapi Kangjeng Rasul konon pakai istighfar karena setiap hari Kangjeng Rasul naik karena tingkat nu leuwih sampurna, naik karena tingkat nu leuwih sampurna, sehingga terbersihlah dalam hati Nabi nu kemarin aku begini, kemarin aku begini. Contoh letih, si Pian waktu sholat lohor minangkana dikobok, terus make celana panjang, make kameja, teu make kopiah. Dia sedang tidak bermaksiat, dia sedang sholat. Itu. Terus ngaji si Piante menang ilmu tiajengan euy piraku rek manggihan Allah kitu patut baju. Ai panggih kabogo baju nu pangalusna dipake minyak seungit disemprotkeun, untuk digosok meh eueuh jigongan. Rek pagi jeung Allah kitu sia kalakuan teh euy kurang patut pisan. Nu urang kana hate si Pian teh waduh mokana urang salat duhur kitu. Akhirnya ketika salat asar Pian memperbagus salatna, nyampurnakeun, ganti bajuna nu pangalusna, make kopiah, make sorban, bahkan make siwak sagala. Geus beres salat asar Pian ingat aduh aing tadi lohor goreng patut salat astagfirullahaladzim. Itu istighfar tidak dari dosa, tapi dari kesadaran. Setelah mencapai kesempurnaan dia sadar kemarin itu aku kurang. Model lainnya urang ya resep ngaji, terus kita terbayang masa-masa kita sering main gitu kan. Urang terbayang bahwa borah orang madrasah ayeuna alhamdulillah urang ka madrasah baheula mah urang ulin wae astagfirullah kayak gitu. Nah, itu penyakit dosa ieu berbahaya pisan. Naon sababna?
sialna penyakit dosa ieu paling parah-parahna seperti nasibna iblis. Torduk diusir ku Allah Subhanahu wa taala. Itu paling parah dari membangkang perintah Allah, itu paling parahnya diusir ku Allah Subhanahu wa taala. Artinya dikeluarkan di surga terus tidak dapat rahmat lagi. Karena apa? Karena iblis tidak mau tobat. Dan dampak dari itu pun terkena ke Kangjeng Nabi Adam. Sehingga Kangjeng Nabi Adam dikeluarkan dari surga. Cuma Nabi Adam kembali sadar diri dan tobat. Akhirnya nanti suatu hari nanti kamu masuk lagi ke surga. Kalau iblis tidak untuk selamanya. Tapi bahayana dosa. Lamun teu buru-buru diistighfar. Lamun teu buru-buru diistighfar. Apalagi menyangkut jeung payunan Allah Subhanahu wa taala. Maka tobat ieu rupa-rupa aya tobatna jalma awam nyaeta tobat tina maksiat. Nu asalna tara salat, tobatna jadi salat. Nu asalna tara ngaji, tobatna jadi ngaji. Nu asalna sok mabok, eureun mabok. Na sok jinah, eureun jinahna. Itu tobat awam. Tobat kiai, tobat santri, nu saeutik salat dilobakeun salatna, nu saeutik maca Quran dilobakeun maca Quran, nu saeutik wiridna dilobakeun wiridna. Itu. Bahkan masih kene beuki makruh dieureunnan makruhna. Itu tobatna kiai itu. Nah, aya deui tobatna akhosul akhos, lebih khusus tobatna para wali. Naon tobatna para wali teh? Les poho ka Allah seeutik tobat, poho ka Allah tobat, poho ka Allah tobat. Karena setiap helaan nafas itu akan ada pertanyaan. Umur kamu itu dipakai apa? Habis dipakai apa? Sementara orang ngarengham keluarga. Nah, ieu kaayaan hati orang ke mana? Itu akan ditanya ketika kita menarik nafas dan mengeluarkan nafas. Apa yang ada dalam hatimu, apa yang kamu ingat. Maka para wali menghilap ka Gusti Allah, buru-buru tobat istighfar, terus istighfar. Nah, gitu. Eta teh kunaon make kitu teh kan tuh kembali nyambungna kembali ke pelajaran yang sebelumnya. Aslu kulli maksiati. Gitu kan? Ke hikmah sebelumnya dilihat aslu kulli maksiatin wa ghaflatin wa syahwatin arido anin nafsi. Biang keladi, biang kerokna maksiat, biang kerokna gaplah lalai, rarasaan Allah teh jauh, rarasaan Allah teh teu ningalikeun, poho daripada innallaha labil mirsad. Hati teu waspada bahwa Allah itu siang dan malam selalu melihat, memantau. Nah, hati kita tidak sadar itu. Nah, eta nu jadi pokok pangkal atau penyakitna teh naon? Arido anin nafsi. Eta ridho karena hawa nafsu. Ngitung-ngitung bagus hawa nafsu teh. Nah, hawa nafsu mah diupamakeun ku Imam Ghazali jika kabogoh. Aya urang ningali kabogoh, aya gorengan teu. Halus wae. Beribu-ribu bintang di langit, hanya satu bintang kejora. Beribu-ribu wanita cantik, hanya Eha yang aku cinta. Ngaran kabogoh mah perfect. Itu ngaran lagi bogoh. Tak lamun urang rela ridho karena hawa nafsu, maka hawa nafsu akan selalu terlihat indah. Hawa nafsu terlihat indah. Ya bahaya. Mun anjeun tanya, lamun anjeun ngagaulan jelema najan dia itu adalah seorang alim, tapi kalau alimnya alim dina ilmu dohir unggul, so ilmu teh dua ya, ilmu dohir ya ilmu batin. Lamun alimna dina ilmu dohir unggul, bas sudah jangan didekati, itu akan berbahaya. Naon sababna lantaran manehana ngomong A B bla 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 itu tidak akan bermanfaat. Moal manfaat maka anjeun moal ngagerakeun hate anjeun kana jadi getol salat dakwajeun ka ciri nu mamatahan
tara salatna saeutik. Mau jadi ngagerakeun anjeun getol maca Quran dan mamatahan ge tara maca Quran saeutik maca Quran. Lamun anjeun tashabu artinya melihat 24 jam ya, 24 jam menemani dia 24 jam. Maka aku sabab kurang tara ngabaturan jelema 24 jam, kita berdiri di husnudon. Kita berdiri di husnudon, saya getol ibadah. Saya getol ibadah, saya getol hada khairun minni, dia lebih baik dari aku. Karena aku tidak tahu apa yang dia lakukan di belakang aku, bawa ke sholat, bawa ke ngaji, bawa ke wiridan, bawa gitu. Ima lamun dina gambaran ketika anjeun istilahna mendekati seseorang untuk dijadikan sobat, artinya sahabat ieu kan sehari semalam ku anjeun ditingali sahabat anjeun ieu teh ngomongna mah halus agama wae tapi sholat tara. Puasa tara maca Quran tara udah kamu tinggalkan, itu racun untuk ruh kamu, itu racun. Gitu. Layak doa nafsi. Maka pahayu ilmin li alimin ya doa nafsi. Bahkan Syekh Al-Arif bila Syekh Ibn Athaillah pahayu ilmin li alimin ya doa nafsi. Coba kira-kira mana ilmunya yang dia miliki? Dia ngomong sholat cuma ngomong aja, sholatnya enggak. Quran ngomong aja, bacanya enggak. Nah, jelema nu model kitu engke bakal hasroh, hasroh teh naonnya, curang mah hasroh teh lain ukur nalangsa tapi katuru katimpu. Penting diterangkeun ka anjeun. Contoh modina ahli dunia. Aya jelema balangsa minta pendapat minangkana si Adit kasih pian. Cek si Adit pian lu urang lieur kumanya usaha zaman kiwari ya. Nah gitu kan. Pian ngasih ilmu. Cek pian telah Adit aya nama naon we. Rek dagang suluh kek, rek dagang sebelah kek. Penting mah urangna daek bertindak, daek bekerja. Oh siap. Cek si Adit. 10 tahun kemudian Adit dan Pian kembali lagi bertemu. Si Adit sudah jadi bos, lebih loba duitna, jadi pengusaha sukses. Ayo si Pian gembel kene, masih menggembel. Kira-kira kalau Mbak Pian panggil jeung Adit, Dit, wah sukses mana euy ayeuna euy. Alhamdulillah Pian, kan baheula cek mana urang kudu dagang. Oh gitunya. Kira-kira si Pian nalang sama. Saran yang dia berikan kepada Adit membuat Adit sukses, tapi Piannya tidak sukses. Loba ajengan di akhirat nu bakal nalangsa seperti gitu. Loba di akhirat nah ningali masyarakat ngagaremol ganjaran. Cek ajengan kamarana eta juga angka ribu kitu cecanakan. Mun panajengan pan saudara ajengan teh seueur salat. Abdi alhamdulillah. Ku ajengan di papatan seueur salat tapi seueur. Saudara ajengan kada seueur maca Quran, abdi ngaos Quran seueur. Oh gitunya. Kira-kira ajengan gitu kumaha di akhiratna kira-kira. Wah super galau. Galau enggak ketulungan. Antara ilmu dia membahagiakan orang lain tapi tidak membahagiakan dirinya. Itu disebutkan nah jika lilin teh nyaangan ka batur tapi manehanana hancur. Dekade kamu itu santri sekarang, kiai-kiai di masa depan. Jadi harus dipersiapkan dari sekarang. Kudu biasa. Karena awak kurang ieu kumaha dibiasakeun. Namun awak kurang dibiasakan nganggur, nya cuma belak diberi tugas saeutik ripukeun. Tapi lamun dibiasakan gawe, itu awak kurang geus bakal biasa deh adaptasi. Hebatna ciptaan Allah ieu awak ieu adaptasi. Ayeuna urang cicing di Cianjur dengan
dengan cuaca panas sekian derajat Celcius. Mana sampai 2 poe cicing di Tangerang, ngaruh masuk panas dah. Tapi kalau naik lila cicing di Tangerang, badan kamu itu akan beradaptasi dengan cuaca di sana. Mana karek ke Arab sampai, nyeprot luar biasa. Tapi lamun minang cicing dinya sampai 2 poe itu akan beradaptasi. Itu tubuh kita. Lamun ayeuna urang belajar ngalobakeun salat memang mimitina ripo. Aduh, tapi lamun geus biasa terus itu badan kita akan beradaptasi. Itu. Nah, untungna ulama memberikan solusi bagi yang belum mampu. Nyaeta mun can bisa ngamalkeun seluruh ilmu, niat ngajak rek ngalaksanakeun sakabeh ilmu. Eta urang sok biasa nganadongkeun katiluna muntos timu niat bade dilakon ngajam. Lamun urang can mampu, tapi urang ngajam wae atuh. Beradar atuh. Nyaho duha 8 rakaat nah 2 bae peningkatan. Urang mabatahan ka batur ya duha teh 8 rakaat. 8 rakaat Ustaz. Abdi meter apa Ustaz? 8 rakaat duha. Beda buruh duha 2 rakaat jeung buruh duha 8 rakaat. Mohon. Kuno dibere nyaho dilakukeun duha 8 rakaat. Ustaz dengan 2 we. Nah itu akan beda. Karena kerjanya beda. Itu jadi buruh teh adalah gawe al-ujrah bi qadril masakoh buruh mah kumaha capek nya. Ayeuna ku anjeun. Lamun anjeun manggihan jelema anu ayeuna itu naon istilahna alim yang seperti itu, awas kamu jangan dekati. Hatina jangan dekati teh ulah wau. Kita itu tidak harus bukan ieu mah ulah masuk. Dari ulah masuk pun ada manfaatna. Ilmu na cokot kumaneh amalkeun walaupun dia belum sebagai pengamal. Da ilmu nama justru ilmu mah leuwih alus dina ulah masuk. Karena ulah masuk mah terus mutolaahan yang kita yuduan kita sabaraha lomari kitabna oge. Rek ngomong naon jeung ulah masuk sok. Ilmu naon aya wae. Nah, urang cakotan ilmuna gawean. Da kumaha mah tanda gawean. Nah, jadi kita jangan benci-benci amat lah ka ulah masuk karena aya manfaat namanya ilmuna. Nah, ya ilmu dohir rata-ratana gitu kan. Aya manfaatna ilmu dohir ge mana peningkatan dina maca Quran. Sapalina keterangan jelema nu maca Quran dina jero salat maka bikuli harfin mi'atu hasanah. Maca Quran dina jero salat setiap huruf itu pahalanya itu. Mu'ad bin Jabal qala nyarios Mu'ad bin Jabal kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin. Suatu hari aku bersama Nabi dalam satu perjalanan. Pakola kemudian aku berkata, pakultu kemudian aku berkata, hadis Nabi hadisin nan tapi ubi. Cobi Gusti Rasul naon bercerita lah kanggo abdi supados abdi tiasa kenging manfaat ya. Nah, ya kalau ada perlu boleh bertanya kalau ada perlu. Itu adabna para sahabat gitu memulai perbincangan lebih awal karena memang ada kebutuhan kepada Nabi. Kalau tidak ada kebutuhan ya Nabi sendiri yang berbicara. Nah, maka qala nadawu kanjeng Nabi idza aratu ketika kamu mengharapkan aisa suada kehidupan bahagia wa mautas syuhada dan mati yang bagus husnul khotimah maut syahid wa najata yaumal hasri kemudian kamu selamat pada hari kumpul di mahsyar
wadila yaumal hari kamu dapat teduh-teduh boga payung aya auni dina poean panas engke dimasak batur di poean di deeng nah urang santai we boga ieu-ieu wal huda minad dolalah kemudian kamu punya petunjuk dari kesesatan sehingga maneh moal kasasab hirup moal bisa disesatkeun. Oh loba jelema yeuna nu palalinter nu nyesatkeun orang-orang bodoh loba. Nah maka adimu qiraatal Quran saur Kangjeng Nabi payengkeun tah langgengkeun tah maca Quran beurang peuting isuk sore baca Quran dina mobil na motor na baca Quran itu urang keur naik mobil maca ayat kursi orang dina mobil maca li ila bi Quraisyin ila bi rihlatasita itu kan Quran itu. Kamu lagi berjalan-jalan maca mana minangkana surat Al-Ikhlas baca Fatihah sampai 100 balik seperti amalan Imam Ghazali. Maka Aisyah suada kamu hidup akan bahagia. Ya loba jelema nu dina logikana bahagia itu harus dengan uang. Coba kamu pikir, masuk logika enggak? Gimana kita akan bahagia kalau kita tidak punya uang? Nah itu yutbi'u nurallah bi afwahi. Itu adalah orang yang ingin memadamkan agama Allah dengan ucapannya. Itu fakta atau opini? Lamun jelema bahagia ku duit loba nabi nu teu baroga duit boga duit dibagikeun pakat boga duit dibagikeun deui boga duit dibagikeun deui boga duit dibagikeun deui. Kebahagiaan itu tidak dihubungkan ku Allah dengan uang seperti Allah ngahubungkeun seueur kana sangu. Lamun seueur heueuh kana dahar. Lamun teu dahar urang mah seueur. Lamun teu dahar urang lapar. Karena bahagia mah tidak dihubungkan dengan uang, tidak dihubungkan dengan jabatan, tidak dihubungkan dengan wajah. Anda bisa lihat sendiri banyak orang yang beruang tapi hidupnya rupek. Loba jelema nu kasep tapi banyak menangis karena dikhianati oleh ceweknya. Banyak juga wanita-wanita cantik yang dikhianati oleh cowoknya. Terus mana tuh manfaatnya gelis, manfaatnya kasep, manfaatnya loba duit, kok hidupnya tetap tidak bahagia? Berarti itu opini bukan fakta. Faktanya seperti apa? Faktana man a'rada an dzikri fa inna lahu nuqayyid ma'isyatan dhanka fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Saha wae jelemana nu ngabalieur an dzikri tina eling ka aing tara daek maca Quran, tara daek salat, teu ngawaro ka aing ceuk Allah. Nuqayyid lahu ma'isyatan dhanka ku aing dicayakeun kahirupan nu rupek dongka sempit. Imah beak 2 miliar tapi heureun karasana. Sesak aku di rumah ini. Ningali pamajikan nu geulis tadi jiga liliwa. Itu Allah Maha Kuasa. Allah Subhanahu wa taala ulah dianggap ecek-ecek. Itu. Bahkan dulu pernah Allah merubah sesuatu yang indah menjadi menakutkan. Contoh seperti kita sering main ke gunung. Waduh, ajib ya gunung ya, sejuk ya. Sejuk, aromanya sejuk ya, udaranya sejuk, angin sepoi-sepoi, pemandangan bagus-bagus, indah-indah. Ada binatang-binatang yang lucu-lucu, suara burung berkicauan, itu indah. Tapi Allah bisa ngarubah eta gunung jadi menakutkan, dihitukeun ku Allah ijil seuneuhna, masalna hejo garari. Masalna sejuk jadi hareuda. Mane keur
tiduran di tepi pantai melihat orang-orang pakai bikini melihat cemara-cemara burung-burung laut dan indah. Suatu hari bisa ku Allah dijadikan tsunami paeh ka jelema kabeh tuh. Begitu pula orang-orang yang cantik, orang-orang yang ganteng dulu. Walaqad alimtumul ladzina i'tadaw fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Wallah diberi maneh ge apa? Maneh ge nyontong api-api cek Allah. Ka orang Yahudi berbarita. Walaqad alimtumul ladzina i'tadaw fis sabti, ada sebagian kamu yang melewati batas. Artinya tengah waro ke Allah subhanahu wa ta'ala. Hari Sabtu itu hari tenang, harusnya hari ibadah. Ya kalakah nguruskeun dunia, kalakah nguseup, kalakah ngalalau. Maka suatu waktu itu kalau lantaran Allah al-muntakim, Allah itu al-qahar, Allah itu selain Rahman Rahim, oke Allah al-aziz, maha gagah, maha segala bisa. Maka kunu qiradatan khasi'in, kamu sudah jadi monyet saja. Naon sababna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kan kita sudah ada perjanjian. Cek Allah kita sudah tekan kontrak. Kamu jadi manusia, tugas kamu ibadah. Kalau kamu enggak mau ibadah, kamu jadi monyet saja. Itu gitu. Nah, zaman ayeuna ge sarua kitu. Ngan tuh langsung dirubah jadi monyet ayeuna mah berkahna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tetap berlaku wa mau'idotal lil muttaqin. Kejadian itu berlaku sampai hari kiamat. Saha wae nu teu nurut kana perintah Allah Subhanahu wa taala, dia sudah menyatakan diri, saya sudah bosan jadi manusia. Maka ku Allah disalin, jara di monyet, jara di bagong. Artinya kal an'am balhum adol, badannya berupa manusia tapi jeroanana geus jeroan sato. Artinya teu bisa narima nasihat. Artinya teu bisa narima nasihat. Coba anjeun papatahan domba cenah make gamis. Ngartieun moal. Nu leuwih parahna deui nu jiga anjing. Ketika kurang mematahan ke anjing, cek kurang teh anjing, mana sholat coba? Banyak orang-orang yang berkriteria seperti anjing di papatah teh kalau anjing. Itulah kalbul maknawi. Itulah anjing-anjing dalam maknanya. Karena dia selalu marah kalau dinasehati, dia selalu menggonggong kalau dinasehati. Naudzubillah min. Nah, maka orang cing kana ngalaksanakeun tugas urang sebagai manusia, mana ibadah samampuna Allah teu menta leuwih. Gitu kan? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, semampunya gitu laksanakeun. Tapi terus bari berusaha mujahadah kudu nepi ka capek. Ulah teu saimbang, ai dahar nepi ka ngobrol kesang, ai salat ancin. Udah amnu itu. Waduh, mono sebelah ngobrol kesang dahar. Cobain dong salat sampai keringatan. Cobain dong baca Quran sampai keringatan supaya balance, supaya seimbang. Urang aya kana ulin rewok, kana kaheureuyan rewok, tapi karena ibadah ara rancin. Ya, ara rancin kaulinan mah geus dampu. Naon dinya teu rame dampu mah urang uyan we. Wah, direka kaulinan mah. Tapi dina ibadah mah urang geus beres salat, geus yakin, asa cukup we. Kuna berpikir atuh dia geus salat naon dinya euy, oh wiridan euy can euy. Oh can geus wiridan naon deui macapuran euy. Kita tuh seimbangkeun. Lamun otak urang dina permainan berkreasi, kreatif.
tadi isuk-isuk acara ngaliwat ke urang naonnya urang nyeblaknya hah mungkin sore urang ngabaso itu kan sangat kreatif sekali kan coba dina ibadah gitu atuh kreatif coba angke mah urang-urang budak peuting tahajud gitu udah mau campur ada kreatif geus eta taje pa ayu ilmin li alimin yardo an nafsi dina pada eueuh ilmu nu mangpaat nalin eueuh ilmu pisan artina eueuh ilmu nu mangpaat wa subatu malam yardo an nafsi wa in kana jahilan khairun mahdud ari ngabaturan jelma nu teu ridho kana nafsuna wa in kana jahilan najan eta jelma teh bodoh julumiah teu apal yang puluh teu apal ilmu sorof teu apal ditanya bismillahirrahmanirrahim kunaon make dibaca bismillahirrahmanirrahim duka atuh terang tapi lam yardo an nafsi dia tidak meridoi nafsunya artinya ilmu batin mah apa gitu lah tepati penting ilmu gitu mah lantaran bisa dalil ku sunatun madiyah ku kalakuan nuges diberjalankeun dalilna muludan naon duka atuh ngan pun abdi pun bapak pun guru bahkan ulama-ulama kapunggur ge maruludan enggak sesak itu kudunya dalil Quran nanti mana dalil bagian mujtahid urang itu urutan we kelakuan sunatun madiyah kelakuan geus berjalan ilmu teh aya kitabun nanti ada kitab yang berbicara keur nu bari samaca kitab lamun keur nu teu bersama kitab rek dipaksakeun tah kitabna tak baca teu bisa atuh maka orang para pembaca kitab harus hati-hati karena tingkah kita akan menjadi kitab bagi orang awam cek masyarakat tidak jangan itu mah geuninganan tara muludan tuh kunaon wailun summa wailun li alimin lam ya'mal bi ilmi. Kenapa berlipat-lipat dosa orang yang berilmu yang tidak mengamalkan ilmunya? Karena diikuti manehana membuat cabang-cabang dosa gitu. Ai maneh kunaon make tara salat ada jangan diurang mah salat lagi. Jarang-jarang salat jangan diurang. Sa RT nurutan. Sa RT. Sabaraha jiwa tah. Kunaon di dieu eueuh nu marureun. Ada jangan di dieu mah cara ngajak mulu dah. Maka di baheula ge. Tahun-tahun eta. Yang menjadi penyebabnya adalah orang alim yang tidak mengamalkan ilmu. Masyarakat dikada ajengan. Hati-hati, orang di film orang diperhatikan ku awal. Masyarakat di dia cara geus abah we kumaha. Rek maruludan mah can aya wartos di abah. Wah, ini gawat cek. Masyarakat itu ya. Orang mengharapkan kreatif tidak bisa. Instruksikan maruludan, tuh cek abah kudu maruludan, maruludan. Namun orang teu maruludan, masyarakat teu maruludan, da apa gitu. Mun urang teu ka masjid, da apa gitara. Urang di babak terus soak deka. Mana hati-hati, kamu itu diperhatikan. Nah untung abah jauh gimana di masyarakat, jadi sagapeung masuk tara make kopi teu kacirieu. Namun kacirieu jawa betara. Padahal teu dae eta. Sudah resiko kamu menjadi kiai, kamu diikuti oleh masyarakat. Namun ayeuna kiai na salatna wajib unggul tara qobliyah ba'diyah kumaha masyarakat. Guru kencing berdiri, murid kencing berlari, maka masyarakat masarolah.
Tahunan kiaina tara ka masjid, wah parah. Kiaina tara ka masjid gede. Ayo teh ka masjid ada ajenganna teu anya. Masyarakat mah sanina teh ngajongklokkeun. Eta teh lain di dunia wungkul. Lain di dunia wungkul. Eta di akhirat. Ditanya kunaon meh teu salat. Ada gaduh ajenganna kita. Panggil ajenganna. Otak ulah naon? Ulah bunga-bunga teh boga masyarakat teh. Itu bisa mawakna mah. Kajian kana entong we tong boga masyarakat. Tak gitunya wasubatu man lam yarda nafsi wa in kana jahilan wa ilman wa fiya qulul faidah. Mereka mari ngarokok abang ngarokok bijakeun kunaon Habib Husein ngarokok Habib Lutfi ge ngarokok kayak si dalilna eta Habib Lutfi ge ngarokok Habib Lutfi ge ngarokok adi bere dalil Quran hadis nama mah ngarti enggak sih Habib Lutfi ge ngarokok nah pelebah diteliti mana nu balager loba mana nu balager nu saroleh ngarokok jeung nu teu ngarokok oh baru pete loba keneh nu teu ngarokona naon sababna lantaran nu teu ngarokok mah kaluar tina hilaf artina kaluar tina hilaf teh kan rokok teh diperbincangkeun satu kelompok ulama mengharapkan satu kelompok ulama memakruhkan itu keun migawe pagawe nu diwarangkomkeun ku ulama goreng patuh aya nu ngarokok diaromongkeun nu teu ngarokok diaromongkeun teu. Bagaimana hukumnya tidak merokok? Ayo ulama menunggu ngabahas gitu. Kalau tidak merokok itu jelek. Coki haram, untuk ngerokok haram. Coki makruh. Yang tidak merokok itu tidak diperbincangkan oleh ulama, maka mereka memilih untuk tidak merokok. Halus dengan rokok gitu. Nah itu apa? Makai ngerokok wae, belut pi. Halus, mana yang tengah rokok halus gitu, non sebutnya waladun sabik santri yang mampu mengalahkan amalnya dengan gurunya, guru nang ngarokok, muridnya tengah rokok halus gitu. Itu guru bisa ngabentuk santri anu tidak menyukai makruh itu bagus. Kenapa ngerokok mana narkoba apa goreng? Nafian laka mana berde mana sa gitunya wa kana jahilan khairu wa fiha qulul faidah itulah keuntungan semua keuntungan ada di sana liana tab'a yasrafu minat tab'i karena tabiat ieu meunang maling tina tabiat deui lamun maneh asalna getol gaul jeung nu kedul bakal bawa ka bawah kedul ngabaturan ieu ngabaturan tapi lamun maneh nu kedul ngabaturan anu getol ke bakal ka bawah getol anil mar'ila tas'al wa taro qorinahu fa innal muqarrar bil muqarrar fa innal qarin bil muqarrar yang tadi statusnya kita itu ditemani atau menemani. Lamun orang menemani maka kita yang akan terpengaruh gitu. Lamun orang ditemani maka yang menemani kita yang akan terpengaruh oleh kita. Lamun orang jelema bager terus orang berteman dengan orang bangor maka orang bakal milu bangor. Tapi kalau orang jelema bager dibaturan ditemani gitu lain berteman ditemani dibaturan ku nu balangor insyaallah nu balangor bakal jadi balager gitu. Jadi kuncinya ada di menjadi teman di maturan atau nan di baturan.
gitu. Lamun anjeun nu di baturan tidak apa-apa gitu. Anjeun mau jadi milu goreng, tapi lamun anjeun nu ngabaturan kunaon sih make nengan batur ya, karena makhluk sosial itu kebutuhan kita itu tidak bisa hidup sendiri gitu, tidak bisa hidup sorangan. Atau kecuali guys maneh mendalami ilmu-ilmu ternyata lebih enak sendirian tuh ningali para wali majauhan bakal bisa laporkeun ge aya sabaraha di ulama si Hasan Basri pamitul datang rombongan ana uhibbu ya Hasan ana uhibbu Hasan aku cinta padamu mawa asbak si Hasan Basri itu baredo kalabur cek si Hasan mahnya nu bogo ulungan gitu. Itulah artinya orang-orang dulu itu tidak langsung atok beda loba jelema nyelampeur terus ngaku-ngaku ajengan abdi teh resep ka ajengan teh oh negara bae hirung teh bae hirung. Karena apa? Karena manusia itu memalingkan dari Tuhan. Kita ngobrol seperti ini, ngobrol ilmu itu karena ayat kitab. Nah, coba lepas dina kitab. Teu ngobrol naon? Teu ngobrol naon? Lepas dina kitab. Tutup ke kitab. Ya kita ngobrol biasa. Teu ngobrol naon? Ma faidah eueuh kauntunganna gitu. Li'anna tab'a yasruku minatobi wan nafsu majbulah ala hubil iktida biman tastahsinu halu. Sementara hawa nafsu itu selalu istilahnya ngahaluskeun kana ayeuna sok resep nurutan ka jalma nu ceuk si nafsu teh bagus, tingkahna teh ceuk hawa nafsu bagus. Cek hawa nafsu bagus teh nu kumanya nu ajengan tara loba care. Tara loba care ajengan teh. Urang teu salat cicing ajengan. Wah, lu ajengan teh euy. Hah? Ajengan alim eta. Ala-ala mah. Urang mabok cicing ajengan. Hah? Nah itu dicek nafsu mah alus teh jelema teh alus tara naon tara culum carang urang gaul jeung ajengan kada teu make kopiah teh ajengan teh mungkin ka dieu nganggo kopiahnya sok itu hawa nafsu itu tidak suka ya hawa nafsu ya mata Qutbul Irsyad wal Ghausil Ibad fi hadzal zaman anas nakibun gitu kan zaman ayeuna jelema teh istibalik al-masyhur yang diterima kasih itu orang-orang yang berkata sesuai keinginan hawa nafsu mereka. Balik nu dionang anu ngebahas sholat lain menyarekan pemerintah anu nyaritakeun ayeuna keayaan politik sehingga pulang dari majelis-majelis itu tidak menambah semangat sholat malah mempuguh jadi nama amak balik ngaji cerita goblok lurahnya benarnya dia dibahas tak wajangan benar tak lurah gitu tak goblok kita lurah benar tak naon manfaatna ngaji kanu kitu lain ingat ke akhirat lain ingat karena aib diri sorangan kamu dicocoki supaya maneh izin kesimpulan bari urang teu nyaho gitu kan banyak sekarang. Ajengan be paslun arkanul islami khamsatun. Tinggal 3 sarubuh. Kami ke kamaran nah gitu.
karena tidak sesuai selera. Rame aja mau cuma bahas gitu terus wuduk deui sholat deui. Padahal pendapat dia mereka itu tidak menyenangkan mereka. Onang ahli politik ngabahagiakeun kadang ini masyarakat arudunan ya 100.000 dikumpulkan demi 20 juta kayakeun acara onang we mau balik wakwal dia jadi bahagia tidak hidupnya, tidak jadi bahagia. Coba kamu nurut maka aja nah cobakan sholat, cobakan ibadah. Setiap di Quran itu kan ada penyakit, ada obat. Di Asyifa ada obat. Nah, untuk obat lemah iman dan lemah syahwat. Untuk obat lemah iman, untuk obat lemah iman, Nabi berkata, jadidu imanakum bikasroti min qauli la ilaha illallah. Min kasroti lobakeun la ilaha illallah. Lamun kurang dideteksi, oh berarti boga penyakit hate teh naon? Kurang iman, lemah iman. Apa dari lemah iman ini? Khauf walahum yahzanun wahum yahzanun, banyak takut, banyak sedih. Berarti iman kurang tak. Waktu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha terus loba-lobana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu obat. Terus ayatnya minan kana obatna ayeuna mah henteu sih iman masih kuat sih ngan ekonomi lemah ya. Duit wae gitu kan, hujan tara datang, duit saeutik gitu. Budak ge hese jadi deui. Itu Al-Qur'an. Ketika Nabi Nuh berkata, "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara." Ketika umatnya 7 tahun kemarau, ya bagaimana ini Nuh, bagaimana nih gak ada hujan nih, ya kamu istighfar. Nah pernah terjadi ke Imam Hasan Basri gitu. Imam Hasan Basri nu datang, Hasan daerah abdi tuh terus kemarau gitu beberapa tahunan tacan hujan wae dan kumahannya seukeun istighfar. Nurut laksanakeun istighfar. Cuma zaman ayeuna di papatan ku ajengan kitu teh aya deui teu nu sanesna. Jika Bani Israil wa idh qala Musa liqaumihi innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah qalu atattakhiduna hujwa. Dan bagaimana gitu datang ke kiai. Pak Kiai anu teh seueur sabata udah kumaha tuh. Ieu alasnya serta can subuh subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah 100. Anggo saum teu. Ini beberat sorangan. Oh nya sareng saum. Saumna mutih. Mohon mutih. Dilaru? Iya dilaru. Sabaraha dinten? 7 dinten. Nu sanes mah 40. Nya 40. Itulah Nyu Bani Israil. Bani Israil gaya baru itu seperti itu. Padahal mun harita mencit sapi nu mana we. Tapi lo bananya kalau tumulana rabbaka yubayyilana mahya. Sapina kumaha, sapi kolot, sapi ngora. Warnana kumaha. Terus sapina sok digawekeun antara ngada dipo maneh. Gitu. Terus zaman-zaman ayeuna kitu dibere amalan ku ajengan aya deui teu nu sanesna. Ayeuna ajenganna da jelema mulai otak kriminal biji.
udah ke kamar ya mah. Udah diibakan gitu. Jadi nu katilu datang tamu Hasan, ya Hasan, ya saya kumaha mahnya hidup sebatang kara, pamajikan saya mandu, saya teu boga budak. Terus loba budakna saya teu boga. Istighfar. Ditanya istighfar kabeh, tilu kasus solusinya sama. Santrina kan bingung oke gitu kan. Santri Imam Hasan, paman. Nah, kasusnya kan beda-beda, kok istighfar terus. Ataqra'unal Qur'an, apa kamu nggak baca Quran? Quran itu menunjukkan itu. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara wa yumdidkum bil amwal wal banin. Itu di dunia. Loba istighfar, hujan akan turun, uang akan banyak, anak akan baik-baik. Wa yaj'alukum jannat, nanti di akhirat kamu akan dapat surga. Wa yaj'alukum anhara, di mana surganya itu mengalir air-air. Loba kan istighfar. Kumaha respon kurang jelema zaman ayeuna? Sarua jeung teu iman kana Quran, surga istighfar. Istighfar ayam itu nu sanes di mah yang nu tokcer wa kana insanu ajula. Itulah manusia, dia terlalu tergesa-gesa, teu sadar nyieun masalah yang dia hadapi itu tidak dengan sehari dia buat, dia itu berlama-lama. Sapoe dua poe yang masalah, nabilah karena gunung masalah, karena menggunung. Itu bisa kurang mana? Sebut nanti naon? Sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukti. Gitu kan? Orang punya penyakit lambung itu tidak sehari, 3 detik, biasa gitu pola makannya tidak baik. Akhirnya lambungnya rusak. Lain sapoe. Ayeuna cageuna yang sapoe. Gitu. Ayeuna minangkana kemarau. Kenapa kemarau? Karena kan tidak ada yang zakat. Sodako sudah mulai sedikit. Kan? Ayeuna hujan. Sok istighfar. Kita geus istighfar, ingat karena dosa ku Allah diberi cahaya. Kurang sodako. Akhirnya ada tindakan perbaikan, terakhir turun rahmat Allah hujan. Ini yang tokcer. Seterusnya dari mana wajah gue itu pasorot jaruhu gue dorin laka. Kabodohan eta jalma kana ilmu dohir mual matak ngabahayakeun ka anjeun. Itu ternyaho dalilna ternyaho urang ternyaho kita mau jadi nanaon tuh mau jadi murah martabat. Imam Malik seorang mujtahid pun ketika ditanya masalah lah adri ngejawabna lah saya tidak tahu. Kunaon urang ngotot kudunya. Gitu. Terus apa yang ditakutkan kalau kita jawab tidak tahu? Sieun disebut ilmu bodoh, sieun dilecehkeun, sieun digubrak, sieun kumaha, naon notifikasinya naon. Oh yang nanyakeun dalilna salat 5 waktu, naon duka tertera. Enggak sih duka tertera. Yang penting kita melakukan itu karena kita meyakini bahwa itu kewajiban dari Allah, gitu kan. Kurangnya itu tugas di Allah Subhanahu wa taala yang kudu dilakukan kurang sebagai jelema. Pokoknya kurang rek dipulang tai. Allah loba ngirim, urang kan boga tetangga ngirim. Tetangga ngirim naon minangkana ngirim beas ngirim naon. Aduh, kumanya mulang nanya kan gitu. Allah itu ngirim ke urang teh, ngirim naon, ngirim panon, ngirim ceuli, dan itu bukan kewajiban. Allah teu wajib mere panon ka urang. Allah teu wajib mere ceuli ka urang. Bahkan Allah nyiptakeun urang ge teu wajib, bukan sifat wajib yang di Allah itu mah jaiz. Artinya menang bisa wae Allah nyiptakeun makhluk, bisa wae Allah. Nah, dari sesuatu yang keduanya adalah sama, artinya Allah
bisa wae nyiptakeun makhluk, Allah bisa wae oge teu nyiptakeun. Allah memilih menciptakan, berarti fadol eta. Bukan kewajiban tapi fadol ti Allah. Allah memilih untuk menciptakan kita. Terus oge dari berbagai makhluk yang Allah ciptakan, Allah memilih kita menjadi manusia. Diberi panon sehingga orang bisa nikmat cicing di dunia karena boga panon ningali pemandangan yang bagus-bagus, bere ceuling ngadenge suara yang bagus-bagus, bere biwir leta bisa dahar yang enak-enak. Loba pangirim ti Allah tah kuduna mikir ieu mah ulangkeunana euy. Bahasa mulangkeun dina kitab adalah muqabalatun nikmat. Mulangkeunana ieu pangirim ti Allah loba ieu. Pernah diboga tetangga ngirim beas era lamun teu mulang kan gitu. Lamun teu mulangkeun. Nah, maka kita bertanya, ya Allah ini saya gimana nih? Terima kasihnya ya Allah. Saya sudah menerima banyak sekali gitu ihsan kebaikan-kebaikan dari Engkau ya Allah. Saya harus gimana ya Allah? Maka cek Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pamulang ti maneh mah cing nurut we ibadah, nurut kana parentah. Gitu. Jadi tak salat. Oh kumaha cara salat teh? Pas alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakeun kumaha cara salat kan nyaho. Oh salat teh gitu. Oh gitu. Sudah kan tahu. Praktek salatnya kan pada Arafah. Nah, enggak, sudah. Kalau sudah tahu kamu kerjakan. Jangan banyak ngomong, jangan banyak pikir. Siap, segera laksanakan. Gitu. Hanya 5 yang dilarang untuk sholat. Pertama adalah indal istiror menjelang maghrib itu tidak boleh atau makruh sholat. Oke, nalika ba'da sholati subhi sholat subuh. Wa indal istiwa ketika matahari ada di tengah langit itu tidak boleh sholat. Aya 5 waktu nu dimakruhkeun sholat. Selain itu bebas. Kamu mau sholat sholat naon? Oh sholatna da abdi mah atos sagala atos berdumun siang duha atos beres dapat rakaat. Ya sholat lagi. Sholat naon? Sholat sunat mutlak. Penting geus beres sampai ka witir 11. Tapi masih kena panjang nih malam. Ya sholat lagi. Sholat sunat mutlak. Abdul sholat ba'dal faridah sholatul lail kan gitu. Sholat utama sanggeuna sholat fardu adalah sholat malam. Lupakeun sholat. Itu cara mulangkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Oke, perbanyak baca Quran tadi teh. Baca Quran, lupakeun baca Quran. Nah, itu ilmu anu tentang amal. Jadi ilmu amal. Kudu dihaji kurang adalah ilmu amalin ilmu dalil mah bagian ulama ahli ijtihad eta mah urang teh nyaho dalil teu naon da moal ditanya naon dalil ayana Allah, naon dalil kita mengenal Allah itu bisa melalui nama Ar-Rahman Ar-Rahim, apalkeun ngaran-ngaran Allah. Maka ke urang bakal wauh ka Allah Subhanahu wa taala, makrifat ka Allah Subhanahu wa taala. Ciri jelema nu makrifat ka Allah Subhanahu wa taala, ya dia merasa selalu malu oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dia tidak pernah tidak hadir dalam taat. Dia tidak pernah kelihatan dalam maksiat. Lantaran geus kanyahoan dipencerong ku Allah, dipencelong ku Allah teu ditingali ku Allah. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala mengenang masa-masa beliau waktu sebelum masuk Islam itu di arba'ina sana itu Allahu yang duruni binadri godok. Sayyidina Umar bin Khattab berkata selama 40 tahun Allah melong ka saya teh melong izin, dan itu terbukti dengan perbuatan saya. Saya tidak pernah, saya mabuk, saya berkelahi di pasar, bahkan saya mau membunuh Nabi
ketika Allah melong dengan ainur rahmah, kita akan ada dalam dairatul rahmah. Kita akan ada dalam lingkaran rahmah. Bakal sholat, bakal baca Quran, bakal ibadah, bakal eling, bakal zikir. Nah itulah berarti Allah sedang melihat kita dengan pandangan rahmah. Maka ketika kita maksiat, Allah sedang melihat kita dalam pandangan suhtu, dalam pandangan benci, nyewa. Nah gitu diantaranya. Maka orang kudu bersyukur ketika ayeuna orang sadayana ku Allah dicicikeun di dairatul rahmah. Qutbul Ghaus Al Habib Abdullah bin Alwi, Qutbul Irsyad Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad, man kanat al yauma fi dairatul rahmah kanat godan fi dairatil fadl. Siapa orang yang hari ini ada di lingkaran rahmat, artinya dia mudah melaksanakan perintah Allah, sholat gampang, baca Quran gampang, ngaji, wah, melakukan kebaikan itu dia tidak berat. Nah itu berarti tanda dia ada di dairatul rahmah. Karena godaan nanti di akhirat dia akan ada pada fadl Allah, gitu, di daerah fadl Allah. Mana nyata diasupkeun ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Nah make ka surga teh ku padol Allah lain ku amal urang, kita tidak berhak. Hak ke urang. Kita tidak punya hak apa-apa. Kita melaksanakan amal itu karena ayeuna bukan untuk meraih surga nah Allah, tapi untuk usaha dalam mencari sebab mendapat ridho nah Allah gitu. Nah Allah ridho masukkan ke surga. Maksiat tuh tinggal itu Raja Namrud tuh itu kan sebagai pelajaran tuh tinggal itu saklabah tuh numpuk supaksa ka Nabi yang didoakan lancar milik rezeki, akhirnya dengan banyaknya uang dia menjadi lupa kepada Allah. Nah itu dairatul hikmah, Allah diamkan di lingkaran hikmah, jadi ilmu keur sejer, jadi pelajaran keur sejer. Nah maka kanat godaan bil adl. Nah, nanti dia di akhiratnya bakal aya dina keadilan Allah lantaran Firaun sapopoena maksiat nyawa hajar we di neraka tuh adil kalau gitu mah. Raja Namrud sapopoena sombong nyawa hajar we di akhiratna diasupkeun ka neraka. Lantaran Korun sapopoena kur ngeneng-ngeneng harta. Ayeuna sombong dengan hartanya, dia tidak sholat, dia tidak beribadah, ngewa ke Nabi Musa, rencananya selalu mencelakai Nabi Musa, nyawa aja di akhirat di bebak di neraka. Aya dina keadilan Allah. Nah orang tinggal milih rek dicicing di daerah mana, rek cicing di lingkaran mana, rek cicing di lingkaran hikmah atau rek cicing di lingkaran rahmat Allah. Lamun orang keur aya dina lingkaran hikmah, berarti boten sholat tapi rezeki lancar wae. Angko orang teh teu ngaji tapi dibere sehat wae nya. Angko orang teh teu ibadah tapi loba nu rareseukeun ka urangnya. Hati-hati. Kamu ada dalam lingkaran hikmah. Hari ini kamu bisa tertawa-tawa tapi nanti kamu akan menangis selamanya. Eta keur aya dina lingkaran hikmah jika ade. Begitu sebenarnya sanas tadrijanahum bihaitsulaya lamun aya dina istidraj gitu, aya dina istidraj. Wa ilmu alladzi aujaba ada maridhoihi an nafsihi nafi'an laka, dan ilmunya kanyaho eta jelma anu ngawajibkeun kana teu ridho kana nafsuna, selalu dia memerangi nafsu, nafi'an laka eta bakal manfaat ka anjeun. Awakna hampang ibadah, orang kada ditanya, gitu kan? Akan ngeuninganan singkil wae karena ibadah teh abdi mah gararajeun, kunaon teh akan, seueurkeun istighfar. Saya deui anu ngaberatkeun karena amal mah iwati dosa. Urang ibarat papanggulan. Dosa teh ibarat papanggulan, jelema anu mapah bari pungul-pangul mapal pati gancang. Gitu ngomong nage sakit geus kahar.
Karena dosa karena apa ya itu karena itu Jelma amal ibadah mah langsung kata-katanya hikmah, dia menembus ke hati gitu kan. Saya kan istighfar. Saat terusnya dari mana? Goyatun itu panuntungan kemanfaatan. Wa ka'annahu idza alima bi wujudin nafsihi hatta lam yarda anha la jalla inda sehingga lantaran eta jelema nyaho eta jalmi nyaho kana aibna nafsuna kana kacelaan nafsuna sehingga dia tidak pernah rela kepada nafsunya atau dihitung-hitung teu bodoh gitu mah. Maka bahasa musonif ayu jahlin li jahilin layar doa nafsi kabodohan nu mana kabodohan anu ngabahayakeun maksudna kabodohan anu ngabahayakeun itu bodoh nu ngabahayakeun teh teu nyaho karena hawa nafsu teu nyaho karena aibna nafsu teu nyaho karena ayeuna kamaslahatan pikeun batin seperti zaman ayeuna karena terlalu mencintai badannya banyak orang zaman sekarang berupaya sepenuh hati maksimal totalitas untuk badannya selalu tampil bagus awakna geuning saeutik pariksa ka rumah sakit codeka wudu wah meuli lotion meuli naon gitu kan itu terus makanan dijaga untuk kulitnya tetap mulus dan lembab jangan sampai kering makanan bergizi kan mahal harganya neangan duit dan sampai belaan teu salat belaan teu ngaji padahal badan kita ini adalah jatah bilatu cok bilatu teh unah dagingna sieu mah makananna bergizi jigana tapi pelebah gering hate jelma ayeuna ngaku sadar duh urang hate teh tapi karena lainnya karena ibadah berarti ada penyakit kedua cukup sudah segitu aja upaya kudu meuli lotion sugan upaya kumaha carana supaya cager tina kaduana kurang yakin kurang mah ieu teh kumaha cara supaya ngayakinkeun nambah yakin dia tidak berupaya tapi lamun pelebah ngaca beungeut wah ieu beungeut teh kusam nya kurang cerah ya kudu dikumahakeun beungeut teh diurus awak diurus tapi hate teu diurus padahal ieu hate ruh teh nu bakal abadi balik ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak mah ukur kandang, bisa jadi kandang manuk, bisa jadi kandang mek. Lamun kandang manuk ketika ruh dicabut keluar berarti tak manuk tak tina kandangna. Maka ya Tuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbika radiyatan mardiyah fadhuli bi ibadi wa uli jannati jika manuk ngapu ningali kaendahan we gunung we laut set manuk anu asalna di kurungan dina sangkar biasa orang bisa terbang cet. Oke bisa jadi awak teh kandang emek pelebah dicabutnya ruhna keluar bentukna eme ade eme loba nu newak dibecit disate dibakar aduh kan kumaha pelebah ruhna khabisah ruhna kotor langsung garawak munkar nakir gabrot di alam barzah bencit diduru jika mek itu masuk mek keluar tina kanana aman teu tidak aman dia gitu. Nah maka ulah nguruskeun awak tapi uruskeun ruh antara ruh ieu untuk selamanya badan kita ini sementara lah
tak ilmu-ilmu ge nu leuwih fokusnya urang ilmu batin. Mana ilmu batin teh? Iman, ihsan. Untuk ilmu fikih ya kita sudah cukup alhamdulillah. Mana can wajib zakat. Kewajiban mana ayeuna cing bener syahadat, cing bener keyakinan, salat, lobakeun, maca Quran, lobakeun. Mana can wajib zakat, can geblek duit. Mun geus gablek duit tak kakara kudu urang geus loba duit euy, kudu ngaji, urang ilmu zakat. Itu baru fardu ain. Mana teu kudu ngotok ngowok ngaji bab haji, bab umroh da can wajib maneh mah. Hah? Can boga duit nah, gitu kan? Tuh kudu ngaji bab jihad dari musuh perang tuh. Kenapa fokus kamu teralihkan ke sana? Jangan teralihkan fokus. Mana dua? Sholat, puasa, boga milik leuwih diajar, sedekah, meh bisa zakat gitu. Sholat, puasa, banget gitu. Hanya dawa ayu jahlin li jahilin layar doa nafsi li ana idza asalalahu hadal ilmu sorof lajah lagi dahu. Jadi orang yang seperti itu bukan orang bodoh. Jelma bodoh eta tuh jelma palalintar teh nu kitu. Man al aqil. Gitu kan? Man siapa al aqil, orang yang berakal itu? Maka orang yang berakal itu adalah itu atau ilallah, orang yang taat kepada Allah. Karena jelma ibadah, selalu menyiapkan dirinya untuk akhirat, itu orang cerdas. La jala indahu hatta yatadararu bihi muhaliduhu fatakunu suhbatuhu khairan mahdon. Tabaturan ku anjeun eta jelema kitu sok barengan tuh. Mata soleh ieu teu bisa otodidak, kudu anu ngalatih. Mana cicing di dieu teh dilatih naon? Dilatih wiridan salat, geus salat teh ulah langsung ngalarajo, tah dilatih heula istighfar, Allahumma anta salam geus bejaan, dilatih salat sunat qobliyah ba'diyah. Setiap pagi maca Yasin supaya pagi kamu ada baca Qur'annya. Setiap pagi baca wirdul latif supaya kamu setiap pagi ada doa-doa dan zikir-zikirnya. Sanggeusna sholat lohor la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, kemuatan akidah iman maneh jeung doa hijib nasr supaya maneh dijauhkeun tina gorengan. Udah asar kamu dilatih baca waqiah dan doana hiji bahri. Itu untuk membiasakan tamrina. Lantaran untuk mempunyai kebiasaan bagus itu sulit, gitu kan? Mana yang biasa nanti mah full molor, ayeuna kieu ribu di penjara, ya bisa pasana asal di penjara. Pada maghrib roti al-hadar, pada isya tabarok itu untuk melatih supaya mana balik ke dia biasa gitu. Setiap hari di rumah pun begitu, dirubah demi kapae gitu. Itu sudah diukur standar ibadah nu sedang lah seetik teh ente lo batin ente. Jadi hawa nafsu mana ini mau aral teh mau pukulutus teh gitu, mau pukulutus teh bisa wae sholat ayeuna sholat isya minangkana jeung abah bari maca Quran sajud ngan maneh ridho moal aing budak digebugan ya. Jadi diukur ya standar kemampuan. Itu masuk kalau kamu sudah terlatih ya silakan tingkatkan sendiri. Orang mah sholat isya urang rek sajud ya. Itu setengah juz rakaat awal, setengah juz rakaat kedua. Itu terserah. Itu latihan sudah diberikan, tinggal kamu meningkatkannya. Itu sebut ketakakarang otodidak aidina peningkatan. Gitu. Fatanwinu fi qouli ilmin wa jahlin litanwi'i tanwin tanawu warna fa ayu ilmin nafi wa ayu jahlin dori. Jadi maksudna nu dieuweuhkeun teh ilmu manfaat, nu dieuweuhkeun bodoh teh bodoh nu madorot gitu. Mana ilmuna? Maksudna mana ilmuna teh lain teu boga ilmu tapi mana ilmu nu manfaatna.
bodoh kumaha maksudna bodoh mana bodona maksudna bodoh nu ngabahayakeun aya bodoh nu teu ngabahayakeun seperti model mana urang teu nyaho jeroan taneuh apa lapisan bumi pertama nggak tahu teu nyaho ge da moal disiksa tuh urang teu nyaho naon nu di langit naon nu di langit coba sebutkan makhluk-makhluk yang ada di langit apa saja manuk buah teu nyaho karena hal nu kitu teu jadi naon termasuk oge teu nyaho dalil naon dalilna salat 5 waktu bukan tuh nya mau disiksa mun teu salat disiksa teu nyaho dalil mau disiksa naon dalilna puasa Ramadan naonnya mau disiksa tapi lamun teu puasa dalil itu untuk menguatkan pekerjaan kita bahwa kita itu ada dalam pekerjaan yang didukung oleh syariat gitu. Saya melaksanakan sholat itu saya jadi lebih mantap nih karena ternyata ini nih dalilnya nih ini nih dalilnya nih ini Qurannya nih ini hadisnya nih. Bahkan bisa jadi sampai hari ini pun diantara kita masih banyak yang belum tahu dalil wajibna sholat 5 waktu. Sok cek Qur'ana sholat 5 waktu naon dalil. Teu kabeh nyaho. Cek hadisna kumaha dalil sholat 5 waktu hadisna. Kalau ulama na kumaha. Kan semua tidak tahu tapi kita melakukan. Nah, ketika kapangi coretna geninganna ya ayyuhalladzina amanu inna sholat alal mu'minina kitaban mawquta iya dalilna faradallahu alaya